Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda dora-dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Dia teh nyariosna ka Nyimas Ani Kanti mah bade marajian kitu pangaresa. Sumuhun da ari nyarios bade ka dieu mah. Atuh sanes oge bade nyaniwara. Engke oge pangaresa sumping ka dieu teh. Kedah saolah-olah henteu ngahaja. Da engke kumaha oge dicarioskeun ka Nyimas Ani Kanti mah. Sumohon pangaresa teh nuju milarian jalmi jahat anu tos nyiksa ka warga di dieu. Janten engke aya alasan upami naroskeun jalmi anu nuju di pilarian teh ku pupuh dusun Panembong. Kadah kitu atuh nyaniwara teh pangaresa. Namung punten eta mah minangka jalan pamikiran emak we. Alus oge ta pamikiran teh mah. Kuring macan kapikiran pikeun kalabah dinya. Tenang mah lah. Kuring ge moal ngamomorekeun kana jasa bantuan ti Macici. Aya keh buruhan mah. Tenang mah. Aduh, kapi beungeut wae ani. Nyaan anjeun kabayang wae ani. Teu weleh ngalangkang nembongan. Ningali keuleumpang hate jadi goncang. Mun keur imut bet matak nyirut. Waduh. Ani. Ieu akang ani. Mun pareng ngareret matak nyeredet. Halah. Kakara ieu kuring ngalaman ka bumbuleungan kieu ye. Ani Kanti ieu Kang Gempar geulis. Nya atos ulah disamat wae atuh ayeuna mah pangaresa. Kantun urang mah ngajalankeun reka sandiwaraana teh we. Apan saur Ki Jarong oge sikap sareng pribadi pangaresa teh kedah saluyu sakumaha anu dicaroskeun ku emak ka Nyimas Ani Kanti teh ya. Engke ari tos jantar garwa mah tembong aslina kaayaan pangaresa ge moal tiasa kumaha eta Nyimas Ani Kanti teh. Kitu nya Ki Jarong. Bener kitu mah Cici. Jadi kulama ayeuna tinggal kari kumaha Den Gempar we. Narek lumampah ayeuna ka dusun Panembong atawa kumaha. Itu ge upama Den Gempar rek dibaturan ku diri kula. Ya ku dibaturan atuh Ki Jarong. Mohon mangga. Ngarengke parang tepung terus keureum catur jeung Ani Kanti teh. Aya nu mantuan ngobrol. Nya ngengklokan kuring pan kudu jadi jajaka anu bageur. Hade basa, hade tata. Sanajan bari jeung kasiksa taya bayana lah. Asal kahayang bisa laksana. Anu geulis Ani Kanti bisa jadi pamajikan. Geus kabayang ti ayeuna mang sarenengan jeung Ani Kanti. Aduh. Suka jeung bagja anu taya babandinganana. Hajat tilu peuting bari nanggap rupa-rupa hiburan. Sugema Mama Cici, sugema. Tangtos bakal laksana eta nu di baungkeun ku pangaresa teh. Margi ayeuna tos katinggal jalana tos muka kitu pangaresa. Anu penting mah pangaresa kedah tepang heula kitu. Sangkan wano
tos wanoh engke bogoh, tos bogoh teras cintrong kita pangersa. Tina cinta terasnya ah. Nyatos kitu makan tun giwiwing we bade dikumahakeun oge teu langkung pangersa eta mah. Ya bener kitu mah cici. Jadi nama mah cici rek pulang ti heula meureunna nya. Ya ulah babarengan Indit na atuh. Engke kuring jeung Ki Jarong terus nyucul. Apa rek nyaniwara teh asa kumaha nu dicaritakeun ku mah cici tadi mah. Sumohon. Laras kitu pangarsa. Tah ayeuna mah mah bade teras pamitan we wangsul ka dusun Panembong pangarsa. Engke urang tepang deui di bumi na Kisancang. Diantos ke umah sareng Imas Anekanti ka sumpinganna nya pangarsa. Mah cicih geus kitu mah terus ini dijajabkeun ku paneuteupna Gempar jeung Ki Jarong si Maling Sakti. Suka jeung sugema ya hati kuring Ki Jarong. Gede hati ya geus kieu mah yeuh. Bakal laksana jadi kanyataan nyaningkeun anu geulis Anekanti teh. Kangaranan geus dikawin malah rek diboyong dibawa ka dieu we Anekanti teh. Ki Buyut ireng oge moal rek ngarasa kaberatan. Mun pamajikan kuring dibawa ka dieu. Bener teu Ki Jarong? Nya moal moal atuh Den Gempar da. Imah puguh sakieu gedena kamarna oge. Apan sakieu lobana? Moal make kudu kaberatan make dua kamar ge. Ai keur Den Gempar jeung Anekanti mah kitu. Ki Buyut oge nya milu suka sugema we ningali Den Gempar ngarumah tangga mah. Dina kaayaan keur kitu harita aya nu datang. Tetela sugala jeung si Bohim geuningan anu datang teh. Sanggeusna silih bagiakeun sakomistina harita Gempar anu langsung nyarita muka obrolan. Dan tejing suranda ka geuning ka dieu tegala. Jeung geus telat dua poe deui. Seba upeti teh euy. Ka mana suranda ka nagala? Sugala ngabagikeun paneuteupna ka Gempar jeung Ki Jarong telila terus nyarita. Kang Daka. Geus mal aya ka dieu deui Den Gempar. Sabab ayeuna mah anu jadi pimpinan ajak bayangan teh gala nu dipercaya ku para anggotana. Gempar kerung dua halisna me tepung. Manehna can ngartieun kana maksud caritana sugala dina waktu harita. Na kunaon kitu suranaka teh? Coba jelaskeun kana we gala. Geus moal bisa datang ka dieu kumaha? Rek coba-coba ngabangkang jeung hianat ka dewek suranaka teh kumaha? Atawa geus nguntup rek ka barontak, ha? Jelas sama ieu si Bohim anu bakal nerangkeunana. Sabab si Bohim anu nyaksian kana lumangsungna kajadian ukaranapan ku Kang Daka. Sok jelaskeun ka nya, ku Ilaing Him ngeunaan Kang Daka. Sugala nitah si Bohim anu ngajelaskeun ka Gempar ngeunaan kaayaan Surandaka. Gempar neuteup seukeut ka si Bohim terus cerita deui. Sok kancang jelaskeun ka dewek Bohim. Aya kajadian naon ha? Dewek jadi panasaran ieu. Sok caritakeun ka dewek. Kieu ieu teh Den Gempar. Sababara poe ka tukang Ohim jeung Kandaka teh lumampah rek ka dieu. Pangna dilampahan teh lantaran geus dirancang nyaeta bakal nyurang lalampahan, eta ge memang geus kalampahan. Tapi ka salah sahiji lembur kitu. Nya kapaksa sanajan keur ngalampahan, eureun heula. Sabab Kang Daka ngajakan ngeureunkeun lampahna. Sabab wah ngomong teh si Laing mah angoroy dibulak-balik kitu si Bohim. Anu bener sia ngomongna kalau kawasain ngomong jeung aing sia teh. Sakirana henteu penting diomongkeun teu kudu make dicaritakeun si Bohim belagung. Sia teh belagung teh dikukut ku aing sia teh si Laing teh. Sok cing bener ngomongna si pating ku aing. Eta kitu Den Gempar ngeureunkeun heula lampah teh lantaran Kang Daka katarik hate ku hiji wanoja.
Nya kitu da Kang Dakama teu kaup ningali anu herang-herang, hatena sok langsung ka bandang. Padahal si Wanoja mah teu ngahajak ngabandang hate Kang Daka. Komo mun di bandang da puguh maena mah teu ieu nyaweun aya nu keur ka bandang. Jadi sia di babuku dewek sia Bohim. Nah, ari sia di bulak-balik we sia ngomong teh. Tiba heula weh pisan robahna sia teh. Teu bisa si lain mun ngabacot anu bener. Geus deur di wae, nu teu penting dicaritakeun diomongkeun. Montong neangan piamekeun dewek sia Bohim. Ngomongna anu bener sia koplok, hayang dibabuk aing. Nya jadi aya kajadian anu di luar dugaan Den Gempar. Kieu kajadianna mah. Ku si Bohim terus dicaritakeun ngeunaan kajadian anu karandapan ku Surandaka. Anu patelak ijen jajaten jeung si Keling, anakna awewe anu diganggu ku Surandaka teh. Kabehanana dicaritakeun ditetek taya anu kaliwat ku si Bohim. Harita Gempar jeung Ki Jaro ngabandungan kalawan Daria kana guaran caritaan si Bohim. Geus karasa cukup mereka teranganana si Bohim mungkas caritaanana. Tah kitu Den Gempar, kayan anu karanapan ku Kang Daka teh. Anu saterusna mah Kang Sugala anu gagantikeun Kang Daka mimpin ajak bayangan. Meunang sajongjongan mah Gempar jeung Ki Jarong pada ngahuleng. Maranehna duaan kawilang karage teu oge sabab Surandaka ngan ukur sageprakan bisa rubuh ngabebengkang dina kayaan ripuh ku bocah sakti anu nelah si Keling. Ningali Gempar ngahuleng, Sugala terus nyambung caritana si Bohim. Terus terang galage jadi penasaran itu Den Gempar. Saha sabenerna eta bocah sakti anu ngaran si Keling teh? Budak ti mana asalna? Sarta saha inung bapana? Ngan nilik kana kamampuanana kawilang hebat ta si Keling teh. Sabab gobang rancasan sanjata anu ampuh teh ditakis ku leungeun katuhuna. Bari jeung teu cecel teu bocel. Kanyataan anu menteu bisa dipercaya. Edan. Deweke jadi panasaran geula. Saha sabenerna eta si Keling teh? Piraku ari anak setan mata. Boga kekuatan luar biasa teh si Keling teh mun kitu mah nya. Coba kumaha Ki Jarong ye. Geus kungsi ngadenge aya bocah sakti anu ngaran si Keling. Gempar ngaret ka Ki Jarong si maling sakti anu direret terus ngajawab. ti tadi ge kula teh ngahulang bari mikir Den Gempar ieu teh. Bet asa kakana ngadenge ayeuna ngaran si Keling bocah sakti. Aluh, bener-bener hebat si Keling teh. Cacakan budak keneh geus boga kakuatan kawedukan teu mempan ku pakarang. Padahal urang geus pada apa gobang rancasan teh kawilang pakarang anu ampuh. Jadi cek saliwat mah bet asa piraku gobang rancasan ditakis leungeun. Hah, di mana datang eta si Keling teh nya? Ki Jarong si maling sakti ge sarua bingungeun da puguh kakara harita ngadenge ngeunaan si Keling bocah sakti. Gempar anu harita nyarita deui. Geus henteu kudu jadi perhatian jeung pamikiran urang ngeunaan si Keling. Anu penting kawilang si laing seba upati kudu tetep dilaksanakeun galak. Dewek engke bakal itah jelema pikeun nyelidik si Keling. Anak saha eta budak teh? Anu penting iraha upeuti ti sanggar kandangan sabab geus satua poe ye gala ye. Dua poe de ge bakal aya nu ka dieu Den Gempar masrahkeun upeti. Rada telat teh lantaran aya musibah anu tumiba ka Kang Daka. Ngeunaan maksud Den Gempar ni tahan jalma pikeun nyelidik si Keling eta oge kawilang penting. Nyamun bisa mah eta budak teh kudu bisa dimangpaatkeun ku urang. Bilu ka pihak urang kitu. Kitu aya pikiran galak mah yeuh.
deweke boga pamikiran nu sarua gala euy. Ngan ayeuna mah dewek moal mikirkeun heula anu sejen euy. Dewek boga karep hayang kawin jeung hiji wanoja anu ngaran Alicanti euy. Anakna ki sancang pupuh dusun Panembong eta Alicanti teh. Engke dina waktuna dewek rendengan ti sanggar kenangan kudu milu ngabantu keur kabutuhan hajat euy. Sabab dewek boga karep rek hajat tilu peuting dina mangsana pangantenan jeung Alicanti. Kitu tah gala. Kumaha karti euy? Nya, kaharti atuh Den Gempar. Henteu kudu salempa ngeunaan hal eta mah. Gala milu ngarojong sapinuhna kana karep pamaksudan Den Gempar. Memang sakuduna kitu atuh gala. Saterusna si laing bejaan sakabeh anggota ajag bayangan ulah aya nu rek kumawani ngalakukeun tindakan euy. Ulah aya nu kumawani ngaganggu kana katenangan jeung katentreman eta lembur. Si laing kudu ngarti. Ki sancang pimitoahaeun dewek atuh Alicanti oge pipamajikan dewek. Mun aya nu wani-wani ngaganggu ngalakukeun tindakan ka eta lembur, dewek anu bakal ngalakukeun tindakan ka si laing sakabeh. Ingatkeun ieu. Nya moal kumawani atuh Den Gempar. Sakabeh anggota ugala bakal dibejaan. Ulah rek wani ganggu ka pangeusih eta lembur. Ya mudah-mudahan we karep pamaksudan Den Gempar teh aya dina kalancaran. Ki Jarong si maling sakti milu nemurung deui ngomong ditujukeun ka Sugala. Kula aya nu rek ditanyakeun ieu teh Gala. Kumaha Andika geus kungsi ngadenge? Ngeunaan jago anu anyar turun gunung sarta makalangan lah Ludira si Jalaga. Ari kula mah geus meunang katerangan ti jago anu kungsi patalak jeung si Ludira. Eta jalma kawilang punyul elmuna. Sabab boga elmu rawarawan teuk euy. Kumaha Andika kungsi ngadenge Gala? Oh, nya bener Ki Jarong. Beja ngeunaan si Ludira geus mimiti loba anu nyaritakeun. Memang geus ngadenge ngeunaan eta beja teh. Malah si Ludira teh cenah ayeuna teh keur ngadatangan tiap-tiap paguron. Satiap pupuh paguron atawa jago anu geus boga ngaran di dunya kajawaraan, ngajak didatangan ku manehna. Terus ditang-tang tarung pikeun ngabuktikeun kahebatan manehanna. Henteu mustahil si Ludira teh bakal aya datang ka dieu. Sabab Den Gempar kawilang muridna Ki Buyut Ireng anu kungsi jadi jago nomor hiji di dunya kajawaraan. Gempar jebi. Neuteup seukeut ka Sugala terus nyarita. Keur dewek moal make kudu sebir Gala. Mun tea mah bener si Ludira wani datang ka dieu sarta nantang ijin wawasen, mangka ku dewek bakal dibuktikeun elmu rawaron teh. Keur dewek mah eueuhna naonan, eueuhna naonan. Keulaana lain kudu FSMR mah. Ku dewek bakal dibuktikeun si Gempar muridna Ki Buyut Ireng bakal mampu ngukulan si Ludira. Sanajan dina bibir mah Gempar nyarita anu saperti kitu, tapi ari dina hatena mah kawilang sentar oge mun teu mah bener Ludira si Jayalaga aya datang nangtang ijen. Sabab Gempar memang masih keneh bingungeun cara pikeun ngungkulan kakuatan elmu rawaron teh anu dipibandra ku Ludira. Loba deui obrolan anu sejena. Lantaran Gempar jeung Ki Jarong rek terus ini, harita Sugala jeung si Bohim oge henteu bisa lilangan jangna. Sagesna Sugala jeung si Bohim baralik, harita Gempar jeung Ki Jarong si maling sakti. Terus arini teu kalaksanakeun karep pamaksudanana sakumaha anu geus dibadamikeun jeung macicih tea. Geus kitu we diparengkeunana. Gempar jeung Ki Jarong anu keur lumampah bet pasaralog jeung si Rawing anu rek maluruh neangan tempat nu disebut sumur legok panamping teh.
Kawila ngageter oge hate gempar pangih jeung sirawing teh. Tapi aya anu narik kana perhatian gempar dina waktu harita. Ningali kayan sirawing anu leumpangna bangun semut jumarik jeug. Gempar aja terus gede hate. Manehna jadi aya pamikiran hayang ngajajal kamampuan sirawing. Puguh manehna rek bisa nahan amarah. Rek bisa nahan amarah kumaha sasat sirawing teh musuh satru kabuyutanana anu geus mateni ngalaciwana bah bewok anu jadi bapakna. Gempar jeung Ki Jarong ngaranna gelengkahna kitu di sirawing. Memeh sirawing nyarita gempar geus mihilaan ngomong. Silaing masih keneh hirup ke dengan rawing. Silaing apal keneh kanewek oi. Atau geus poho deui lantaran geus pikun. Sirawing sanajan dina hate mah ngarahuh sabab tepung jeung musuh satru kabuyutan dina kayan dina keur saperti kitu. Tapi sirawing tetep teger hatena. Malas tetepan gempar terus nyarita di barung jeng seri. Nyatang tuwe apa keneh hatu gempar. Apanan bah bewok borokokok teh bapak didinya lin. apanan kuring anu ngagantung na oge. Terus enarek kamarana ye teh ye jeung Ki Jarong Ki Jarong. Gempar mere isarahku leretna ka Si Jarong. Nu direret surti harita terus mundur ka tukang sababaraha lengkah. Gempar terus nyarita di ka Sirawing. Dewek memang keur ngahajar nyangan Silaing Rawing. Silaing kudu ngarti Sirawing. Utang uyah bayar uyah. Utang nyawa bayar nyawa Sirawing. Keur dewek geus jelas, tatan sudi rasaning ati. Lamun Silaing can modal kulungan dewek Sirawing. Aduh matak Silaing geura sega diri, urang tarung patutunggalan Sirawing. Aduh, yeun ku lupa-lupa wae cenah ieu teh doh. Nah, nu ngajak tarung. Jadi didinya terek balaskan nyeri, par. Masih kene penasaran, ieu teh par. Apanan ciheula oge can kungsi ngalaman meunang, Lin. Apanan tetep wae si Rawing anu unggul. Ulah ngamur-hamur tanaga, par. Ah, jeung kuring oge hoream, ah, hanteum tarung merebutkeun naon, atuh par. Wah, mun tong nganggap enteng si Rawing. Nganggap enteng kumaha? Geus ah, kuring bosen hanteum patalak, ah. Jeung na dedek merebutkeun naon, atuh par. Mun tong nganggap enteng si Rawing. Dewek muridna Ki Buyut Ireng. Jadi dewek mun tong dibandingkeun jeung kayan waktu nu geus kaliwat di Leusia. Jelas ayeuna mah Si Laing bakal modar kulungan aing si gempar ye. Kula waka gede hati atuh par ah. Apanan kieu ye. Urang ngahalangkeun geranya, urang ngahalangkeun heula. Bah bewok kapok dicabok. Si gempar hatena sentar. Saraswati kapati-pati cintana ka Si Rawing lalaki anu sajati. Yeah. Apanan kitu teh gempar? Sedal. Montong loba bacot Si Rawing. Urang buktikeun sia. Saha anu bakal ngalungsar jadi banusan di patempatan. Aing geus moal mere diampun ka Si Laing sia. Anu geus nabinasakeun bapa aing sia. Rasakeun sia. Hiaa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 a
Thank you.
sia. Hiat! Oh. Aduh. Gempar ngacerat luncat menjuna raja ngakunakeun ilmu guntur salaksa. Sirawi ngarahudin nyajur hatena. Panarajang gempar geus pasti dibarengan ku kakuatan tanaga lapisan. Sedengkeun kayaan sirawing teu beda jeung jalma biasa. Manehna henteu bisa ngagunakeun kakuatan tanaga lapisanana. Datangna panarajang lawan haita nyobaan ku sirawing di bendung ku sapasang leungeuna. Bari ngageserkeun sukuna. Sabuk! Hiauk! Das! Bangkieung. Sirawing harita ngabangkieung kadorong ku kakuatan tanaga lawan. Kituna teh lantaran gempar naraja ngagunakeun tanaga lapisan. Sedengkeun sirawing ukur ngandalkeun tanaga biasa. Sirawing sumengir nahan ka nyeri, tulang leungeuna asa potong. Sedengkeun gempar jadi ngahulang sakeudeung, manehna asa henteu percaya kana kayaan sirawing anu ngapendung panarajangna jadi terus ngabangkieung ka tukang. Gempar harita ngupatina jero hatena bari merhatikeun sirawing. Pura-pura kitu sirawing teh. Piraku asa gampang nakeran yeuh ngabendung panarajang aing. Maneh langsung ngabangkieung. Atawa kayaan sirawing eukeur nyandangan keneh tatu di jero balukar tarung jeung kibut ireng teh. Aing jadi panasaran. Mun bener sirawing masih keneh nyandangan tatu di jero, mangka ayeuna kasempatan anu hade keur aing. Pikeun balas ka nyeri ka sirawing. Rasakeun sia. Srog. Gempar ngawangun di pasangan. Sedengkeun sirawing harita nyobaan ngawangun pasangan dina jurus geni pamatri bagian tina ulin karuhunan. Gempar ngagero deui hanarua narajang pikeun anu kadua kalina. Ana sirawing monar sia hia. Curela cung. Gempar ngacurat di jerim lama juna rajang. Gerakan anaji lebih cepat ejeng garang. Sirawing nyoba anjingkahan panarajang lawan, tapi gerakan sirawing itu cepat seperti biasa. Antuk netenggelan gempar ini barengan ku kekuatan tanaga lapisan ngahantem kana dadana sirawing. Sawuk, hiuk, cebrot, das! Sirawing ngagerodahan ka nyeri. Cengkang kedebut. Sirawing ngajengkang terus rubuh ka babengkang. Tina sela-sela juru bibir sirawing harita ngalegeti hanit keneh. Ningali sirawing rubuh ka babengkang. Gempar jadi yakin ayeuna mah sirawing geus leungit kamampuan jeung kakuatanana. Gempar sering ngalengak sukana keran ningali kayaan sirawing seperti kitu. Sok hudang sirawing koblok. Anu kur sakitu kakuatan silaing teh geringan. Mana kahebatan maneh teh sirawing? Lain jago tanding silaing teh. Tetela eueuhna naonan geringan sirawing si jago tanding teh euy. Ayeuna geus rumahku katangtuan nu bakal karenapan ku silaing sirawing. Sakeudeung deui babatok silaing bakal pencar disepa ku cukur aing sia. Kaayaan sirawing langsung ripuh geus teu bisa ngoneal di hudang. Ki Jarong si maling sakti anu ngabandungan kana lumangsungna eta kajadian jadi ngarti. Kaayaan sirawing nyata tacan pulih balukar tarung ijen jajaten jeung Ki Buyut Ireng Tea. Sirawing masih kaya tacan pulih tina tatu di jerona anu parna. Kitu ijiran Ki Jarong dina waktu harita. Sirawing anu ukur bisa ngomong sorangan dina jero hatena.
Saraswati. Jadi segala mayuh ayeuna dina poe ieu lekasan riwayat hirup Akang Teh Saraswati. Urang bakal papisah pikeun salila Saraswati, Saraswati. Datang najal ge semua bisa disingkahan deui ku Akang Saraswati. Karunya kasih rasti we karek umur 2 tahun kudu geus ditinggalkeun kudu jadi bapa. Hampura Akang Saraswati, hampura. Hampura bapa Lasanti, poe ieu poe panungtungan ka diri aing. Ileuleuyan Saraswati, ileuleuyan Lasanti. Sirawing ge terus sasamat ka Saraswati jeung Lasanti. Kanu jadi pamajikan jeung anakna. Dirina geus taya daya pikeun nyingkahan tindakan anu bakal dilakukeun ku gempar anu bakal ngabinasakeun dirina alatan hayang males pati ka Sirawing. Curerat cilung. Gempar ngajerat luncat. Mancuh digigireun Sirawing anu keur ngabebengkang. Gempar ngumbar ka suka hatena. Silaing geus teu bisa hudang-hudang acan Sirawing. Geura samat hidung-hidung anung, bapa anu ngayuga deuleu. Sakedeung deui Silaing bakal paragat nyawa ninggalkeun raga. Aing geus moal mere diampun ka Mangkulu ka Silaing Sirawing. Tarimakeun nasib anu bakal tumiba ka diri Silaing sadina waktu ayeuna Sirawing. Sakali nyepake ku aing pencar si babatok teh. Modar si Sirawing. Gempar suku katuhna geus digerakeun rek nyepak silana Sirawing. Anu tangtu we eta sepakan teh dibarengan ku kakuatan tanaga lapisan. Jadi teu salah mun harita waktosna seep. Waktosna baraya cakra. Geningan waktosna parantos tenya ka pandeui. Cac, kanggo dinten ieu dongeng Sunda urang cekapkeun heula mung deui ka dieu, enjing urang teraskeun deui nya. Tah kitu. Atuh samentawi sim kuring doradori, amit mundur amit mungkur, hatur nuhun dina sagala rupi pangatosanana. Mios.